Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, nu jumanco abandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panangtayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng abandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga takitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng ngabandungan dongeng na sok ah der. Nyaan perih jeung nyeri karasana ieu hate. Jauh lumaku ningalkeun lembur. Bet pinangih jeung kaya nu saperti kieu keringan. Narsiah bener-bener ancur hatena ku kaancikan rasa cinta jeung pangharepan. Sabab jajaka anu pika cintana tetela geus boga panutan. Wanoja gelis rupa ngaran Kartika. Waktu ningali Kartika jeung sirawing silih cekelan leungeun asup ka jero imah dituturkeun ku Nini Iswari. Kalawan dina lengkah anu lungse lir nu taya tanagaan. Narsiah terus ini tinggalkeun eta patempatan. Narsiah akhirna nangtukeun sikap napikeun mulang ka pilemburan. Lantaran kaayaan hate jeung pikiran anu keur nyandangan rasa tunggarana langsa. Harita jalan anu disorang teh beut kalahkah jadi ngadeukeutan ka daerah tempat pamukiman karaman macan liar. Sedengkeun di pamukiman karaman macan liar, harita bah bewok dipasang gerahanana. Tempat cicingna keur gunteng ngobrol jeung Gempar katut si Jalil. Gempar anu harita keur cumarita ditujukeun ka bah bewok anu jadi bapana. Lain ari sirawing teh nyaan bener-bener geus paeh bah. Lainna naon lamun masih keneh hirup dina harti nyelametkeun diri jelas bah bakal terus jadi ancaman keur pihak urang. Ilaing teu percaya ka dewe Gempar. Kangaranan lagrag di luhur gawir ka lebah walungan gede mah bari cayina ngagulidak terus ka bawa palit. Geus bisa dipastikeun modar atuh Gempar. Ya ari abah geus yakin kitu mah syukur we keur uing mah bah. Ngan lamun nya ngalamun ieu mah bah. Tetela sirawing hirup keneh. Urang kudu tatan-tatan yang ancara keur ngungkulanana bah. Lainna naon. Ya kudu diaku we ulin karuhunan sirawing teh memang hebat bah. Teu bisa dianggap sepi mun teu ama sirawing hirup kene. Mun teu ama bener sirawing bisa nyelametkeun diri mangsana kabawa palit ku cai walungan anu ngagulida gede euy. Tetep moal bisa hirup lila deuleu Gempar. Sabab sirawing ceuk dewek oge geus ngiseup tipung racun baruang robat. Kumaha ceuk maneh Jalil? Si Jalil gancang hari tengah jawab. Emang benar nu diomongkeun ku Gempar teh bah. Mun si Rawing hirup kene jelas bakal jadi ancaman. Ancaman nu ngabahayakeun pihak urang atuh bah. Sabab bisa dipastikeun bakal ngajurak deui ka dieu. Anu matak bener ceuk Gempar urang kudu sayaga diri bah. Bah bewok ngahuleung bari ngomong sorangan dina jero hatena. Bener oge omongan si Gempar jeung si Jalil. Aing sorangan acan yakin. Nah bener si Rawing teh geus konyol atawa hirup keneh. Mangsa aing ijin wawasan jeung si Rawing. Ulin kaluhunan memang hebat. Lamun diri aing teu licik kagunakeun tipung baruang roban, ah
geus bisa dipastikeun di aing anu kasora. Malah bisa binasa ku leungeunna si Rawing. Memang bener mun si Rawing hirup keneh jelas bakal jadi ancaman. Jadi inget kana jilan jeung anu aya di pabuaran ye. Nyatana aki uwag kawilang boga ilmu jeung kakuatan anu leuwih punjul tibatan aing. Manehna boga ilmu semu gunting. Wah, si Rawing moal mampu ngungkulan ilmu lancek aing. Ningali bah bewok ngahuleng, harita gempar terus nyarita deui. Abah oge kudu bisa ngabage waktu, bah, keur ngalatih ulin bedog tigas papas teh, bah. Stahila ieu abah geus kurang perhatian ka uing, bah. Sabab terus-terusan mikirkeun pangantenan jeung Kartika. Jadi saha anu bisa ngalatih eta ilmu lamun lain abah, bah? Montong nyalahkeun ka dewek sagempar. Anu jelas di lain kudu terus tekun latihan leuleusnya teh. Sanajan bener dewek can waka bisa ngalatih langsung, tapi apan bisa ari ngabejaan kudu kumaha-kumaha nama leuleusnya teh. Ulin bedog tigas papas kudu bisa kacangking sapiuhna leuleu gempar. Dewek lamun teu ngawasa eta ilmu, wah, waktu ijen wawasin ngalawanan si Rawing anu ngagunakeun ulin karuhunan geus bisa dipastikeun dewek bakal kalabakan gempar, bakal kawalahan. Anu matak maneh montong bosan latihan sagempar. Dina kayaan keur kitu datang si Boding jeung si Kalung, dua urang anak buah nabah bewok anu jadi pacundangku Nini Iswari Tea. Ningali kedatangan dua urang anak buah na anu bari jeung sumengir nahan kanyeri. Leumpang na oge ting jarig jeung sarta si Kalung mah malah ringkud da kabeunangan lebah tulang bincurangna. Bah bewok geus teu sabareun sigana teh langsung tumanya ka si Boding jeung si Kalung. Kulaon si laing duaan miraih ku kitu sia teh ha? Ting salengir ringkud deui. Coba gancang jelaskeun ka dewek sia kunaon ieu teh ha? Ngeunaan si Kartika kumaha aya laratanna eueuh? Ah sok gancang sia teh goblok ngomong sia teh. Untung loba sungar seni tepuku bisi bajeg ku aing. Si Boding anu jangkung pegang gancang harita ngajawab. Tenang bah. Kartika beunang aya laratanna tapi duh nyeri bah teh anjir. Tapi na naon sia teh ha? Lain bawa kadia ku si Laing si Kartika teh ha. Coba ngomong anu bener ka dewek sia teh. Aing geus sabar yeuh. Jelaskeun Kalung. Kieu. Naon sia? Naon sia? Bapak nyeri bae. Bah bewok ngareret kana saurang deui ngaran si Kalung. Anu ditanya terus ngajelaskeun ngeunaan naon anu karandapan ku manehanna jeung si Boding. Bah bewok jeung gempar katut si Jalil kawilang karageteun ngadenge katerangan ngeunaan Kartika nu babarengan jeung si Rawing di imahna Nini Iswari. Sanggeusna ngarasa cukup mereka teranganna harita si Kalung terus mungkas guaranana. Tah kitu bah. Jadi rek kumaha bisa mawa atau ngarebut Kartika bah? Sabab si Rawing jelas lain lawan-lawanan kuring duaan bah. Beden kempar oge apanan sasat rubuh eleh wawasen ku si Rawing komo kuring bah. Bah bewok nepikeun kacengkat tina diukna terus nangtung ngareret ka si Jalil anu keur ngalenggut nunutan. Hei Jalil, montong molor belabuk sia teh. Si Jalil nepikeun ka kurubuh lantaran kaget gancang nyarita ka bah bewok. Kumaha bah, tenang tuh pak, duh ah bah, duh ampun abah ngalanyak asina bah, duh kan anu jelas akabe obrolan masih kadenge bah, kumaha bah ayah naon itu bah Jalil. Iya bapak dah tuh bah, duh naon bah dete lamang keluk anungaran si Rawing teh masih kene hirup jadah deui. Iya kayaan kudu jadi bahan pemikiran urang deui. Si Rawing bakal jadi ancaman ke pihak urang. Si Rawing bisa dipastikan bakal datang dengan curugan dia, euy.
ayeuna dewek jadi inget teluji lanceuk anu aya di Pabuaran. Kumaha maneh masih kana inget ka lanceuk dewek anu aya di Pabuaran? Oh nya, maksud abah teh kiwag apa lanceuk abah anu di Pabuaran mah nya? Geus lila puguh urang ge tara ulin ka Pabuaran, bah. Ari kitu kumaha kitu, bah? Dewek jadi aya pikiran rek minta bantuan ka mehanana euy. Mangsa jing hareupan sirawing deuleu. Ki uwag lanceuk dewek boga ilmu anu leuwih punjul leuwih ti dewek deuleu euy. Ari labah dina lama memang benar, bah. Sasak ki uwag mah leuwih hebat dina ilmu kadugalanana, bah. Komo baheula pernah ngagabung jeung jeger-jeger di Ciwidey, bah. Boga ilmu semu gunting mun teh mah mun teu salah mah kitu tah ilmuna teh nyabahnya. Tapi duka teuing daekeun atau moal pipiluan karena urusan dunia luar, bah. Namun teu salah mah geus lila tah nyamunikeun diri mung pipiluan urusan luar, bah. Gempar neuteup ka bah bewok anu jadi bapana terus milu mairan carita. Waduh. Nya an bener-bener sirabing luar biasa, bah. Nyata masih kene aya di kieu nageuningan. Urang kudu tatan-tatan pikeun nying hareupanana imah, bah. Jadi abah rek minta bantuan ka uwag anu aya di Pabuaran. Kira-kira nadaekeun moal ka bantuannya, bah. Lumat aku dicobaan dulu sade gempar. Sabab ku ijiran dewek sanajan bener sirawing buka urin karuhunan. Kangaran anjing harapan lancek dewek ahli kalugalan jeng buka ilmu sebegunting. Hah, geus bisa dipastikan eh. Sirawing mual mampu bikin nandinganana. Kumamaneh sanggup datang lepungan ka lancek dewek, Jalil. Ngan maneh kulu sing bisa ngareka carita dulu. Sangkan lancek dewek naikin ngabantu dulu, Jalil. Beres, bah. Kena urusan ngareka carita masalah lu kitu mah enteng, bah. Ngan kudu initna init iraha ya ka Pabuaran teh, bah. Ya pokoknya mah leuwih gancang tangtu leuwih hade, Jalil. Tah maneh milu init tempar. Maneh oge kulu sing bisa ngomongna kalau jadi uas ya. Bet asa piraku ningali maneh datang nepungan mah make jeung teu daekeun ngabantu ka dewek euy. Jadi geus mentong dilakeun deui ieu mah Jalil, oge gempar. Leuwih hade poy. Komo dibaturan ku Kartika anu geulis mah asoy, pokona mah geber bray. Kartika ngaret ka sirawing di barung jeung imut terus nyarita. Nyuhun be ari betah mah Kang. Da abdi salamina Iswari oge ngaros regreg. Mohon asa tenang we kana hatena oge Kang. Komo aya Kang Rawing di dieu mah langkung regreg abdina oge. Ya ari Akang mah pasti betah atuh Kartika. Sabab unggal poe panggih sarta padeukeut jeung anu geulis Kartika anu tetela resep jeung nyaheun ka Akang. Cantan upami teu geulis mah teh cantan kos Kang Rawing oge resep sareng nyaah. Komo mun betah mah meureunna nya. Nyari Akang mah mun rek ngabohongan diri sorangan atuh Kartika. Dalah sanajan Kartika oge sarua we resep ari kanu kasep mahlin. Ngancek guru Akang awewe teh ulah anu geulis rupa wungkul. Sabab sok rajeun jadi racun dunya Kartika. Mun hatena teu geulis mah yah bisa nyilakakeun atuh ulah kabung roy ku casingna wungkul. Kitu ceuk guru Akang bari heuay. Nyaranikeun awakna ka tangkal kalapa. Kang Rawing mah baku ari bari sareng selangkuh heureuy teh. Mohon sanes abdi sareng ini Iswari oge. Henteu nganggap anu sanes atuh Kang. Da karaos panyinten ku Kang Rawing oge teh kedah disangamkeun deui ku abdi. Si Rawing neuteup antem ka Kartika matak era anu diteuteup bari pok ngomong deui. Cari mun kitu mah di antara urang teh jelas pada resep jeung nya atuh meureunna nya.
Manung hati suka pada suka alias pada suka. Hehehe. Keren ya. Nyanya aduh. Pokoknya mah lamun sagalupan oge cinta sama cinta itu nikmat karasana. Jadi tidak bertepuk sebelah tangan Kartika. Kartika rada ngabalieur di barung jeung imut. Si Rawing memang geus kitu adat tabeatna. Mun nyarita estu saujratna tara direka-reka. Naon anu aya dina jero hatena eta dilisankeunana. Nah, Kang Rawing, lah ngalisan geus saperti kitu, Kang. Da abdi milai salaki teh sanes kana dunya. Atanapi harta bana, nak, Kang. Ih, atuh Kartikanya syukur weh. Atuh ari keur akang mah saupama Kartika kitu. Ini ada Kang Ogen yang ngampi pamajikan nanti. Anu tepi dunya, Kartika. Bageur jeung satia ka salaki. Kan tetep ari banda mah kudu boga. Da moal bisa ukur ngadaharan cinta wungkul, bener teh? Eh? Ya mohon atuh Kang. Ya barang tuang mah tetep kedah kusangu atuh Kang. Da eta mah tos janten jika nyataan anu lumaku dina kahirupan. Kan tetep ieu teh Kartika yeuh. Sanajan sakumaha betahna oge aya di dieu yeuh. Can ngerasa lugina jeung tenang yeuh hate Kartika. Naon sabab? Akang mah masih keri can bisa malas ka nyeri ieu teh. Malas pasti kasih bewok. Terus deui akang kudu neangan laratan indung deui nya Ibu Ningsih. Kudu nepikeun ka bisa panggih kitu tah Kartika. Naon abdi saurikeun ku Kang Rawing ka hartos Kang. Mudah-mudahan we atuh naon eta pamaksudan teh sing aya dina kalancaran Kang. Laksana tina kanan. Tah ena mah kumaha upami urang jalan-jalan naik ka luhur pasir Kang. Urang paheula-heula saha nu bakal dugi panggeulanak eta pasir. Si Rawing ningali ka lebah pasir nu dimaksud ku Kartika. Jarakna memang teu pati jauh. Ngareret ka Kartika si Rawing nyarenge seuri terus nyarita. Alus we ngajak latihan naik ka pasir mah Kartika. Keur latihan napas. Iya da kangaranan bisa kana ilmu silat oge ari ponok napas mah bakal ripuh, senes. Atuh babari cape, tanaga suda, andukna balangah, rubuh we ku musuh. An ku ngaranan kangaranan balapa pasina oge paheula-heula tepinya. Tah nu pangheulana tepi eta nu meunang. Nu kudu aya buruhan pasina oge nya. Asa piraku we teu diburuhan mah Kartika. Nah naon kitu buruhna teh Kang? Ya mun akang anu meunang akang ditangkep ku nyai tepikeun ka sore. Aduh. Kuma usum hujan kieu. Aduh, maknyus anjir. Dan lamun nyai anu meunang nyai ditangkep ku akang tepi ka sore. Adil pan mun kitu mah bener cenyi. Atuh eta mah sami mawon, sami bae eta mah Kang. Nya Kang Rawing we anu raos. Nyari nyai mung kun we atuh akang nu nangkep nyai. Manya akang nangkep termos. Keur kitu kaluar Nini Iswari ti jero imah terus nyampeurkeun bari nyarita. Halus nyai. Aya kana ngalatih napas naik kana luhur pasir mah. Lompat alusna. Kuruna oge ngarah kalatih napas teteh. Kuat napas kawilang penting dina ilmu bela diri. Coba tak aya alus na jang Rawing di dieu teh. Jadi bisa milu ngabingbing si nyai. Kamu mun jang Rawing daek kalatih ulin kaluhunan mah kasih nyai. Si Rawing neuteup ka Nini Iswari terus nyarita. Wah, moal bisa nurunkeun ulin kaluhunan ka Kartika mah nin ah. Sabab uing jeung anu jadi guru geus janji nin.
moal nurunkeun ilmu ka nu sejen. Terus deui berat latihan agenin. Cantang tu bisa kataekanin. Moal kuat Kartikana. Jeung nalimanya atuh sapasang leungeun Kartika anu sagitu mulusna. Kudu geus sing hideung kawas wing mah nin. Nyaheuh deui lebah di nyana mah Rawing. Teu salah eta omongan Jang Rawing teh. Nya penting mah Jang Rawing bisa ngabaturan we ngalah Kartika teh tetep sumanget dina ngalakukeun latihanana. Ya beda ari Jang Rawing mah geulingan. Hasok atuh teh balak lompat ka luhur pasir mah geulah mimitian ka itu. Nini Iswari ngajurungkeun Kartika anu jadi muridna lompat naik ka luhur pasir teh. Kartika ngagaceleng luncat terus lompat na ka tanagana. Sakapeung luncat deui. Sedengkeun si Rawing mah masih keneh ngajang tenang tung ningalikeun Kartika. Sanggeusna Kartika cukup jauh ti si Rawing. Si Rawing ngaret ka Nini Iswari bari nyarita. Tah, meujeuhna ieu mah disusul yeuh Nin. Hayu ah. Hiya! Curela, cilung, cilung. Curela. Jirim si Rawing jojorelatan. Beda ti kalangkang we lantaran saking ku cepat gerakanana nu dilakukeun ku si Rawing. Dina waktu nungan sakedeung Kartika geus bisa kasusul malah si Rawing anu panghilana tepi. Sedengkeun Nini Iswari bari merhatikeun kalabah si Rawing jeung Kartika teh harita ngagerendeng ngomong sorangan. Bagja mun teh mah bener. Si Rawing bisa ngajodoh jeung murid aing. Sabab bisa diperhatikan kulu di aing Kartika ti poe ka poe teh memang beuki mas kekwe ka si Rawing. Atuh kayaan sikap jeung perhatian si Rawing oge sarua deui. Nya resep jeung sukaeun ka si Nyai Kartika. Jadi si Awing-awing oge mal betaheun mun teu ngarasa suka ka Kartika mah. Sasatuanana pada-pada silih pika suka. Malah ngarasa regreg hati ku ayeuna si Rawing di dieu teh. Keur Nini Iswari mah memang ngarasa bagja jeung suka ku ayeuna si Rawing betaheun teh. Sabab secara teu langsung bisa milu ngabingbing Kartika dina mangsana latihan ilmu bela diri. Sedengkeun keur diupatna harita si Rawing keur ngajan tenang tung nungguan Kartika anu kakaek tepi dina kayaan napas kahega. Kesang masuhan beungeut jeung beuheungna. Barang tepi oge langsung we ngajurah roh di barung napas anu ngahega. Itu geuningan Kang Rawing mah. Kalau kami lelaan abdi nemian ayeuna Kang. Abdi mah lompat di jalannya naik ka pasir mah nemi ayeuna Kang. Aduh capek Kang Rawing. Capek Kang. Kartika memang kakara harita ngalakukeun latihan lompat naik ka pasir mah. Teu matak aneh lamun bangun anu ripuh kayanana. Sasatna keur tanagana. Satalina mah hayang bisa pangheulana tepi ka tempat patempatan. Si Rawing ngagoledag ngagoler. Dibantal ku dua leungeuna terus ngaheulang sanajan bari teu puguh wirahmana oge. Jauh ka sintung karawa. Dia kedengan liat lain eta urang ciwideuy. Jauh ka inung ka wawa. Kamana ngaitun kincir ka kalerekat tojo bulan. Kamana ngaitun pikir nyakka nu geulis ngaran Kartika. Kamana niangan parawan teu kudu diteteangan eta nya wawa.
sabab geus aya gigireunnya. Anu mere buruhan lantaran Sirawing anu meunang. Ulah sunaya geulis aduh jungjunan lakang. Lengkar jika ngeduh lamun bisa ngungkulan akang nya mawa engke dibere kacang kulit wa kelinci. Kartika nyabut cukut terus dibaredogen karena dada Sirawing bari nyerita. Aduh, kesangke Kang Rawing tiasa ngaleang gedingan menih ciga suanten doradori. Bisa ngalah tiasa geding ari Kang Rawingnya. Eta beso rasang tembang narugikeun ka ngacelengeng ka kupingna oke. Lagu naon eta teh Kang? Samaladonya. Eta mah judulna teh lagu Suka Inget. Kartika, anu jelas akang memang resep kana seni akang teh. Sabab ieu dunya jeung pangeusina teh dipenuhan ku seni-seni kahirupan Kartika. Nu salawasna marengkeun kana rengkak paripola urang kitu. Masa Kang Rawing kumaha kitu Kang? Angga dipinuhan ku seni-seni kahirupan teh. Abdi teh acan terang coba jelaskeun Kang Rawing. Nya mun ditena leumpang we ieu mah Kartika. Apa senina teh kepat? Coba mun teu kepat peureunan siga arca meuleungan leumpang aceug-aceugan. Kamu mun leumpangna ku irung mah eungap meureunan. Eta mun hayang nginum anu diputukeun mah caina bisa disiup ku dampaleungeun oge. Tapi pan teu kitu. Nyeun cangkir keur wadah cai palanting nginum. Ngarah teu tiris make baju. Ngarah teu kahujanan jeung kapanasan nyeun imah ke tempat cicing. Tah eta kabehanna teh seni tea Nyai. Nu matak nu mawi cirah botak katingang kulkas. Nu matak seni teh kaendahan nya teh kaendahan Nyai. Jadi ieu dunya teh dipinuhan ku kaendahan. Ngan hanya kan Nyai teh hanya kan naon Kang lepasna seep hanya kau pisan kabra. Hatur nuhun.